Ari damel teh iraha? Ke sonten, Neng. Oh, janten moal ayeuna. Moal kedap deui. Nuhun atuh upami kitu mah. Oh nya, Neng. Ari tadi teh cek dokter teh kumaha, Neng? Tadi mah A saur dokter teh Neng teh teu nanaon. Cuma Neng teh sakedik stres sareng kedah rileks. Oh gitu, Neng. Syukur atuh sayang. Teu nanaon mah. Tapi A cek dokter teh Neng teh kedah liburan ka London, ka Paris, ka Itali. Tah cek A bagusna ka mana? Duh, Neng. Kieu ye cek akang mah. Kumaha? Mending keneh neang dokter anu lain, Neng. Naha? Terbalik dokter eta mah. Naha? Terbalik dokter eta mah. Firman, Neng April. Abi mah sok bingung euy mikirannya di tahun 2002 non 2018. Jadi serba online gitu. Ayeuna model paket, naonnya pakaian dah harus serba online dibikeun ka imah. Ayeuna model jadian di online, ketemuan di online. Terus nikah di online. Terus ari pas ngajuruna di kumaha eta? Download meureun. Heeh, cigana mah eta. Di share it meureun nya. Amer, ayo maneh nanaonan tetekan ka luhur sia teh. Sebel aing teh. Teu naekan ka pokok. Maneh aing ditaekan kurang. Gas turun ayo taekan we urang, urang gaskeun lah. Ayo atuh urang ti ditu gaskeun. Ayo lah di nu sepi. Naon ieu teh ngahaluleng kieu Mang Omed mangana. Omed ieu teh kararahak jeung bibir euy. Cing meunang kok ka hareup tadi tuh. Jeung cing minum. Siap lah. Kabeh bos, belikeun. Good. Med, ngitip ale-ale. Siap, gampang. Kere cing minum ke urang pomed. Mang, abi karek putus jeung kabogoh kumaha euy minta solusina. Ah, gampang atuh Pir. Kitu mah. Cik kumaha mangana ameh mantan abi balik deui ka abi? Gampang atuh Pir, karek kieu we maneh mah. Sok bawa ka dieu ka mana nya? Mawa siki nangka tilu. Hah? Jeung cai herang, kemang mah tujuh rupa. Kudu dikumahakeun eta teh Mang, nyanak siki nangka sagala. Ieu siki nangka tilu teh. Asupkeun kana mangkok, cai kemang, pake dikotok. What? Corekeun ka mantan teh, bakal ngudag. Aslina Mang eta teh bakal ngudag. Ngudag. Ngan bari mah sapu. Euy neungeul ka maneh. Firman Aisyah gawe goblok cah. Tapi euy, Pir, nah si komen teh lila teh, rokok teh sajam ieu teh urang ngobrol di dieu teh. Bareungit teh panas jeung naon teh ah. Ah, nungguin ya. Aisyah komen di mana? Wah, aing gua sajam nih si Firman nyon. Bae we. Damelin apaan ti Cileunyi? Cing, anu sabenerna ari sia geus di mana bieu teh aing dilala teuing kitu. Eta tadi teh dihareup di warung, aya jalma leungit duit, kukurilingan, matakan lila nepikeun ka sajam oge. Tadi lila teh naon ngabantuan neangan duit. Henteu, tadi aing mah teu miluan neangan duit, ngan duit mah dijejek ku aing kieu we, aing mah cicing selama sajam. Eh, sugan teh lila teh neangan naon.